Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui di channel Berkah Segara. Saat selami teu upload hapunten seueur kagiatan. Insyaallah ayeuna urang lajengkeun carios jakarana anu salajengna. Mangga wilujeng ngadangukeun tur dugikeun ka rengsena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi Mang Dedi baraya-baraya Kisunda di mana be ayana. Alhamdulillah ayeuna urang sami-sami Bandungan deui jejer carita jakarana baris di Bandungan ku para pamirsa bagian anu ka-24. Naskah carita anu sarua dina bagian anu ka-23. Pedaran Mang Dedi kepega tewanci dina mangsa medarikeun kaayaan alam ti peuting di pasisian nomor Sindang Sari, khususna ka jakarana anu harita hasil ngudag Bapa Maling nyatana anu katelah si Jupri harita teh keur mamangul arum rengganis. Goredag digolerkeun darek nangtang Yudah atanapi gelut lajeng jakarana. Kumaha atuh para pamirsa, lajenganana ieu carita langkung paos mah mangga urang sami-sami Bandungan ku sareana namun kada hilap like, subscribe, komen jeung loncengna ditoel nya. Hatur nuhun kumaha rupi perhatosanana, pilih ku galih nu saena ieu carita anggo pentingeun pikeun urang sadayana nya. Mangga para pemirsa urang Bandungan deui caritana. Hiya no. Hiya no. Jeleng atuh harita si Jupri atuh luncat deui eta harita srog atuh harita yang hareupan ka jakarana. Ya bener ngajak ngesangna sia kaing urang ajar sia pajuh kurang ajar sia kahulu aing sia teh ninjak sia goblok. Eta batur rasaan maneh atuh dakurin mah tutara nincakan hulu batur. Nah saha atuh sia teh kunyuk? Teu kudu hayang nyaho lah. Nya, arek gelut mah darwe sok lah, sok geura mimitian deui. Bangsat sia, mentok gede hulu sia goblok. Aduh, kurang ajar bisa dikempesan sia hulu sia ku aing. Ya, buleusat harita si Jupri luncat berjing kayunkeun paneunggeulna. Maksudna deuk ngarah kana tarangna lawan. Tapi sekali ieu mah atuh ku jakarana oge teu disingkahan. Malahan mah atuh seranganna kalakan di tanah dipapang ku leungeun anu katuhu dipalangkeun ngahalangan sirah. Hiu, wadang, buleung sampoyong atuh dua leungeun bantrok teh jeung leungeun karasa linung jeung sing sireumon. Sorodot atuh suku katuhuna mundur dibarengan ku awak anu ngagilekeun ka belah katuhu. Dengan kencang ngahiu kana puhu ceuli si Jupri, tapi ayeuna mah atuh si Jupri oge rancin sakilat telep ngelokeun sirahna atuh kieu keplos serangan jakarana hatang ngahakan angin. Leungeun jakarana ngahakan angin keur kitu mah sakilat kerawak. Leungeun jakarana haditan anu ngeplos teh ditewak terus atuh dipariuskeun dibawa ka handap. Atuh puguh we sakali ieu mah. Jakarana oge atuh kapaksa kudu nuturkeun leungeunna anu dipariuskeun ku si Jupri. Sukuna atuh ngangsor gerakan awakna dengdek saeutik, jakarana teh atuh teu eleh akal. Sakilaturna anu belah kenca didorongkeun atuh ka hareup dipake ngagedor dadana si Jupri. Mireungeuh kitu lenyap atuh si Jupri harita ngalenyap hatena. Terus atuh harita sakilat ngalesotkeun ceklan leungeunna, terus jeleng mundur ka tukang. Harita atuh si Jupri ngarasa taak lantaran geus sabaraha jurus anu digunakeun tapi edas teu bisa ngarubuhkeun ieu lawan. Tungtungna masih Jupri teh atuh serepet harita ngalugas bedogna ngarajang ke musuhna atuh sakilat ngolebat kahandapeun ngarah tanah pada bincurang
Jakarana anu hariti tadi atuh geus waspada tur iyatna harita rekat jeleng luncat ngajuralitkeun awakna ka tukang hiuk keplos bedog si Jupri harita teh henteu keuna kana sasaran. Las sia gerok. Jakarana oge harita teh teu cicingeun sarepet atuh ngalugas bedogna jeleng luncat ka hareupeun si Jupri. Hiuk atuh bedog mulikeun ka ngahiung bangbaraan but ngancam awak si Jupri. Harita awak si Jupri gulak-gilak ngencang ngatuhu kesit pisan. Bedog Jakarana ditakisan ku bedog deui hiu. Yalah, yalah, ya, hop, ya. Yalah, hop, yalah, hop, sok, hop, ya, hop, yalah, hop. Modal si ayo dah baca. Moal aku mah hayang kana hirup. Anu gelut bekilila atuh bekiranggot silih sabat silih kadek silih tarok jeung silih baban suku. Duanana sarua hayang gara-gara mungkaskeun kana eta tarung. Harita si Jupri manehna atuh ngaturkeun ka sakabeh pangabisana tapi edas. Jakarana kacida pisan linghasna. Si Jupri atuh teu bisa neangan rorongkang pikeun ngarubukeun lawan. Duanana sarua kesitna. Sembrut atuh hadita si Jupri narajang bedog nyerepet arek ngarakana beheung. Tapi Jakarana atuh memang rancing geus ngan sakilat ngalokeun sirahna hiu kelap keplos bedog si Jupri hadita kene oge milepas. Sabot Jakarana atuh keur ngalalatkeun sirahna awakna radadang kok hari tangan sakilat bedog nyuruk arek ditojoskeun ka kemplong si Jupri. Lenyap atuh si Jupri hatena ngalenyap gancang jeleng atuh harita mundur ka tukang. Allah, sia goblok. Si Jupri reuaseun lebah dinyan mah. Sabot si Jupri mundur ka tukang Jakarana atuh jeleng luncat bari ngayunkeun bedogna datangna mending gancang pisan kolepat lirik kilat hampir teu katuturkeun ku panon. Dina kayaan kitu si Jupri atuh piliheun sakilat bedog Jakarana anu nyuruh tarik pisan harita ditadah ku bedog deui. Hiu beuleung terang atuh harita caleng bedog si Jupri harita ngacaleng lesot dina panyakalna. Tah dina kayaan kitu si Jupri rada gugup dengan karasa komper asa sing sireumeun samalah katempona meunang geter balukar tina bantrokna dua pakarang anu pabentar. Nempo kesempatan kitu ku Jakarana tah teu dimamerekeun sakilat harita kene ngayukeun sukun anu katuhu meunikeun ngamblesur atuh ngadah kana ka kemplong si Jupri. Yo Jakarana harita jempe. Dah naik sia tengkorobokan goblok. Sia cek Jakarana harita. Mentong aduh-aduhan sia. Dia make sakitu badak sia. Sabut awak si Jupri keur ngabangkeun. Jadi antap sakilat leungeunna Jakarana harita ngelebat dipake nonjok puhu celina. Hiuk. Si Jupri ngagua koloyong si Jupri awak na ngoloyong. Sirah kerasa bereda gelieur bumi alam asa dengdek. Tenggelan Jakarana kacida pisan tarikna. Samalah keur kitu teh kanyahoan Jakarana jeleng luncat sakilat najongkeun sukuna anu belah kenca kana dada si Jupri. Hiuk. Ampun. Sok sia. Mentok ampun aja. Da maneh oge atuh tara mere homer ka batur, teu mere ampun ka batur. Cek Jakarana harita bari jeung neuteub seukeut pisan atuh ka musuhna. Harita si Jupri awakna ngarumpuyuk bari jeung nyekelan dadana anu karasana nyeri mending nyalak kana angan. Panon buriabun celik napas renghap ranyug amokan karasa sesek. Sakujuning awak si Jupri kabeh asarmu. Tungtung nama. Hayo bro nyuuh kena tane. Geus kitu males atuh kapaehan. Si Jupri ngajoprak teu diinget di bumi alam. Digenangan ku suragaan mapaesan kayaan alam peuting harita jangkrik siga nu caririk. Jakarana harita nempok ka musuhna anu ngajoprak harita bari jeung renghap ranjug. Sia ngajoprak geuninganna mah
lumayan gelut teh geuningan meuli capek kieu aing ceuk jakarana harita. Cung nangtung hareupeun si Jupri anu keur ngagoler teu empes-empes. Panon mencrong hayang sidik kana keritan beungitna. Kesang jakarana atuh harita ngoprot masuhan awak malahan mah bajuna oge meulikeun ka baseuh ku ci Kesang. Haras ingat ka awewe anu tadi dibawa ku si Jupri anu harita ditunda di sisi tepat di jauh tidinya. Nya hampir aing poho deui. Apan aing teh keur nyusul anak pakubu anu dipaling moal salah deui jika nama awewe anu tadi teh. Keun atuh sia urang samper sia ku aing karunya. Leo sanggeus kitu mah harita keneh jakarana ninggalkeun si Jupri anu teu empes-empes. Aing nyawana mah aya keneh. Ngan empesna geus telat. Geus lila pisan. Terus jakarana mah nyampeurkeun ka saurang awewe anu keur ngagoler teu bisa usik-usik acan. Panonna we anu keur beuntak da bari jeung kucap kiceup. Gok atuh jakarana harita cingogo di hareupeunana terus atuh neuteub kana awak ti luhur nepi ka handap. Lantaran kaayaan lebah dinya teu pati sidik ukur katempo remang-remang. Da puguh harita teh wanci kakara ngagayuh subuh. Ari arum rengganis harita keur ngagoler teh teu walakaya sabab ditotok lebah urat mamatihna ku si Jupri tadi. Nampo aya nu datang bari jeung ngadeukeutan teh atuh puguh we. Mun riwaseun mah hatena geus tagewud teu puguh rasa. Sok sieun eta jalma teh boga niat anu kurang hade kada dirina. Pok atuh manehna atuh ngagerentas jeroning hate. Gusti, lepas ti buaya beunang ku meong. Da sahaya jelema teh baladna kitu nu tadi teh. Ya Allah Gusti, nu Maha Agung. Tapi beun dari abdi teh sagarupi balai. Ama ambo. Ya abdi turungan kada kumaha abdi. Kitu gerentesna hatena Nyi Arum Rengganis. Teu karasa berebei deui cai panonna ngabrebei masihan dua pipina. Nyi Arum ngarasa sedih jeung nalangsa ka bina-bina. Bet kudu ngalaman kajadian kitu. Tapi keur kitu atuh ka kuping ku anjeunna aya sora saurang jajaka anu tumanya. Sorana meunang ngagalinen. Ari tumerapna kana hate jadi ratu tutunggulan teh puguh rarasaan. Nyai, kumaha tos emut Nyai? Da kunaon atuh Nyai teh bet ngagoler wae? Cek Jaka nanya ka Arum Rengganis. Tapi kumaha atuh nu harita arumna atuh harita teh keur teu bisa walakaya, teu bisa ngawalon. Lain teu hayang, tapi da puguh harita teh teu bisa nanaon pisan. Ukur kitu we panon anu kucap kiceup. Da kunaon geuningan cicing wae. Dikumahakeun teh ku si Umang Keluk Gejul teh. Nyai, kumaha Nyai teh teu tiasa nyarios? Ret harita Arum Rengganis ngareret. Socana anu curudeh teu ngagiler ka pelebah jakarana. Nandakeun mangrupa hiji jawaban. Kana patarosan ukur ku sakitu ge jakarana geus ngarti kana maksudna. Oh, atuh upami kitu mah akang oge ngarti ayeuna mah. Rehna Nyai teh atuh teu tiasa cumarios nya. Geun atuh ku akangnya urang tarikahan nanging sateuaceuna Nyai teh teu kedah ngaraos sariwang, da akang mah teu gaduh maksad awon ngan saukur arek nulungan ka Nyai. Ngadangu cariosan kitu harita Arum Rengganis kacidak pisan atohna. Manahna mah muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Kanu Maha Agung lantaran dina kaayaan kitu bet aya geuning saurang jajaka nu deuk haat nulungan ka anjeunna. Gusti Agung, alhamdulillah ya Allah geuning
anjeun teh parantos ngalungsurkeun senjata pitulung ka dari abdi nya cukang lantaranna ieu berenang seorang jajaka. Tapi jahat tuh manehna teh nyajang teu pati awas kana rupana mah. Tapi nya atuh muga-muga we manehna teh lain jelema jahat jiga nu tadi. Kitu gerentos nih manahna Arum Rengganis. Harita ngaceuwih we bakat ku bunga jeung ngarasa penasaran. Keur kitu bok deui atuh harita jakarana cumarios bari jeung ngadeuketan ka Arum Rengganis leuwih deukeut. Nyai, ku akang nyai ayeuna rek ditarekahan sangka nyai bisa ngawasak. Biasa sakumaha biasa deui. Namung satacana akang arek nyuhungkeun dihapunten heula nya. Kumargi akang teh atuh sanes bade niat kumaha-kumaha ieu. Sanes kumawantun lamun cengleun akang susur sasar kana saliranya. Ngadenge omongan kitu atuh harita. Arum Rengganis imut manahna kataji ku sikepna eta jajaka nu katempona mah sopan, teu gagabat. Tanggung jawabna jepi karesepeun ngan hanyaka can bisa sidik kana keuretan beungitna. Harita teh haret Arum Rengganis ngareret, tapi ari jenyero hatena mah harita teh galecok atuh ngecowih. Sok atuh Kang, teu ngomong wae atuh. Abdi oge ngarti anu gancangna buru ieu. Awak kuring teh geus cangkeul. Jeung sing sireumeuan ieu teh sok gancangkeun geura tulungan atuh. Ngan ngomong wae atuh. Nyai, ayeuna akang arek namimitian tah. Kumaha nyai teu kabotan. Mugi bae nyai ulah ngambek ka akangnya. Geus kitu mah atuh jakarana harita. Temicinan waktu harita keneh ragamang atuh leungeunna kana beuheum Arum Rengganis anu kungsi ditotok nu jahat. Terus disasar urat mamatihkeun alalaunan pisan tisrikna apik pisan. Karasa kulitna menikeun kalemes ngageleser tapi edas. Harita dak dumadagan adi jakarana teh hatena jadi surser teu parugu. Dak digdug ratug tutunggulan jajantung ge asa ajo-ajolan. Teu puguh rasa deui. Samalah leungeunna oge atuh jadi ngaleper jiga anu lilinieun. Pok ngomong jeroning hate jakarana teh. Da kunaon atuh nyai terasaan aing teh bet jadi kieu. Jadi dak digdug teu puguh rasa naon sababna ieu. Beureun pedah ka karawe aing mah ngarampa awewe. Tapi da teu boga niat nu teu pararuguh aing mah. Maksudna oge ieu mah rek nulungan wungkul. Cek jakarana harita ngaceuwih jeroning hatena. Tapi ari leungeunna mah terus we susur sasar. Teu eureun-eureun nyasar urat-urat beuheung ngabenerkeun deui ariran jalan getisna. Anu dirasakeun ku jakarana harita oge atuh dirasakeun ku Arum Rengganis. Barang harita leungeun jakarana antal kana kulitna dak dumadakan ser atuh kana awakna. Kana awakna Nyi Arum asa aya anu pating sariak surser asa paranas tiris. Hate tagiwur teu puguh rarasaan. Samalah lamun beurang majigana bakal katempo. Raraina anu geulih teh jigana nyiak beureum. Mangsa alam harita teh geus mimiti ngagayuh ka mangsa subuh. Samalah sakedeung deui ge wanci peuting teh bakal diganti ku datangna alam beurang. Hawa di sisi piluweungan karasana meunikeun kecamewek tiis cai ibun ngagarena masih handang daunan nu pating aroyag katebak ku angin subuh. Sorak manu geus mimiti recet di sarada paling bating aracrog dina dahan jeung batur-baturna. Gancangna mangsa dina carita. Jakarana geus rengse weh narekahan Arum Rengganis. Terus atuh sinadiuk dina jukut anu pinuh ku reumis. Panon neuteub. Ari Arum Rengganis harita teh masih kene ngagoler we. Tapi ayeuna mah karasa awakna jadi asa harampang himping teu jiga tadi. Terus harita atuh nyobaan usik saeutik. Terus pananganana diangkatkeun ka luhur gilek ngaliuk atuh ka jakarana anu keur nago ge gigireunana. Manah Nyi Arum harita kacida pisan bungahna. Naon sababna bungah lantaran ayeuna awakna geus biasa deui. Terus atuh harita lalaunan cengkat terus gek diuk hareupeun jakarana. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah. Gusti nuhun pisan awak adi ayeuna. Geus bisa cager deui kawas biasana. Hatur nuhun Kang. Kana sagarupi peratosanana.
Senjata pitulung nakatampi pisan ku abdi. Pamiti aya akan maduka kumaha atuh nasib abdi teh Kang. Gitu sasauranana Arum Rengganis. Terus adu socana neuteup kajajaka nu aya haripeunana. Jakarana harita teh jempe we teu ngomong, lakah bengong we jiga anu malawung. Pok deui atuh Arum Rengganis sasauran bari satengah ngagebah kanu keur ngahulang. Kang, aku naon atuh cenah si Akang teh kelang ngahulang. Kang, hei, kunaon Akang teh kelang ngahulang kitu. Geuning bet jiga nu kutoun. Nyarios kituna teh harita Arum Rengganis bari jeung nepah kalaunan kana tuur Jakarana. Gurubug atuh Jakarana teh ngagurubug meuning ngagurubug nyaan ieu mah bakat kuruwas meureun. Lantaran manehna rumasa keur malaweung. Tapi ting naon anu aya dina jerona pikiranana. Terus atuh harita ngomong bari jeung rada gugup. Asa kurang jelas deh pangaruh ku maksudna meureun teu pararugu. Sumuhun sae atuh Nyai. Nakuna atuh Akang teh terjadi kitu meni asa teu pararugu geuningan sumudun sumuhun eta kumaha atuh ayeuna Nyai teh parantos damang. Jakarana meni ngomongna teh nempo kelakuan eta jajaka kitu atuh puguh we Arum Rengganis teh jadi ngarasa heran. Tapi ayeuna ngarti yen tadi teh meureun eta jajaka manehna teh keur rada malaweung. Pok atuh harita cumarios deui merikeun kadaria. Sorang ngagalendeng lalaunan halimpu mantak dadengeun. Tapi aneh tumrapna kana hate Jakarana bet jadi asa ratu jajantung tutunggulan jajantung tetep puguh rarasaan. Kang, abdi teh ayeuna bade ngahaturkeun nuhun ka Sera Akang anu parantos haat kersa maparin senjata pitulung ka abdi. Da supami teh aya Akang mah luka teh kumaha atuh nasib abdi teh. Kasayan Akang ku abdi astuning teh tiasa dibalas ku harta banda da moal cekap. Ari margi Akang teh parantos nyelametkeun jiwa raga sareng kahormatan diri abdi. Ayeuna abdi parantos tiasa bebas tina cangkreman jalma anu jahat teh kitu Kang. Ngadang omongan Arum Rengganis pok atuh harita Jakarana gancang ngawalon. Sok sanajan hati leutikna mah rada oge can jejeg cenah. Tapi ayeuna geus bisa deui ngawasa kana dirina terus harita ngajawab pelawan bener. Mohon Nyai, sami-sami atuh Nyai. Akang oge ayeuna atuh ngaraos sebunga hingga Nyai atotos anu tos damang deui. Kalawan biasa deui. Rupi Akang teh saha teh? Ari Akang mah anu katala ke Jakarana. Jakarana. Sumuhun Akang teh Jakarana. Ari Nyai saha tuh jenengan teh? Abdi mah Arum Rengganis. Kawit Sindang Sari. Dan abdi teh janten ngaraos panasaran. Wirai ayeuna urang teh betiasa pendak di dieu. Kitu ceuk Rengganis tumanya kajang Jakarana. Hatena jadi penasaran. Nah naon sababna atuh harita Jakarana jeung anjeunna bet bisa panggih di sisi leuweung. Oh gitu. Sumuhun. Kahatos ku Akang oge Nyai nanging engke we lah dongeng namanya urang pedar di jalan ayeuna mah yuk engal urang kantungkeun ieu patempatan teh. Hariwang lah bisi jalmi anu tadi teh seueur baladna teras daratang ka dieu tah kitu Nyai. Sumuhun atuh. Laras pisan teu ka emot ku abdi mah hayu atuh Kang. Bral harita duanana laleumpang ninggalkeun eta tempat. Sajajalan leumpangna bari jeung galecok ngarobro. Sedangkeun ari si Jupri anu harita masih keneh ngajoprak teh eling-eling diantap we tadi palire. Teu karasa harita teh mangsa alam geus isuk-isuk we. Samalah lamun di pelemburan mah atuh geus liwat waktu subuh. Kaayaan geus mimiti beray-berayan. Caang saeutik-saeutik nyingraikeun lalang sepoekna alam peuting. Kasugri para wargi cag urang tunda heula atuh kaayaan nalampahana Jakarana atuh jeung Arum Rengganis urang teudeun sakedeung tunda sakedak
Insyaallah jakarana jeung arum rengganis engke kaharep kasampeur deui ayeuna urang puseureun deui carita anu katunda lila nyatana karonda anu tiluan teh nyatana ajo sami katut sahari. Anggota ronda atau petugas ronda anu tiluan nu katalah ajo samit jeung sahli harita teh keur nyaruk-seruk keneh we jidatana lantaran dibongohan teh ku baladna si Jupri anu tayalian si Oded jeung si Juha nya kitu deui si Asdur anu harita atuh keur ngaberdegawe bari jeung nempokeun si Ajo jeung baturna cakakak atuh harita si Oded jeung baturna sariri atoh meureun pikeun marehna mah lamun ceuk nempo batur kayaan kitu. Sok ya rek kumaha deui sia lamun geus kieu sia. Hees lah kaliya. Talian meni oge lah ayeuna, Talian meni oge ayeuna mah Oded terus gantung tuh natang ka anu itu luhur tuh. Sina gugurantungannya juga lutung. Benar ya. Alus nama usul teh tak alus tah, tapi kumaha ari ceuk usulan maneh sia Asdur. Si Oded tumanya kabaturna, nu saurang deui nyaeta si Asdur. Sarua harita teh keur nangtung bari jingjing gemolan anu eusina barang-barang hasil menang ngarampok ge lain deui nanaon. Ngadenge omongan kitu pok si Asdur harita. Jeung kudu ngagantungnya tangka mah mending oge urang lalap-lapkeun we di leuwih. Nu belah ditu teh tuh sinamarani lah kana cenghar penting kieu mah. Ngadenge kana caritaan balad rampong kitu si Ajo jeung baturna hatena ngarasa panas sok sanajan harita merehna keur nyaraluk-seruk jinatana. Terus atuh tiluanana harita pating kulik maksakeun nangtung deui bari jeung pating puringis hauk atuh si Ajo ngomong berjung melotot. Bangsat sia, lamun heueuh mah sia teh rek ngagantung aing kudu boga kawani atuh sia lain ukur bisa ngabongohan ti tukang wae sia. Da lamun pahareup-hareup mah sia teh lah encantang tuh bisa kieu sia. Bener, aing tiluan ge bisa rubuh teh lah sia. Alatan sia we sia ngabarongohan kaing dasar goblok sia. Mangsa hige mairan ngomong sorana rada meusan tarik malah bisa nyeukeuk kerasa seuri. Panon molotot ari huntu kekerot atuh bakat ku ambek. Ngadenge kitu pok deui sami harita. Bang Sari Ajo geus lah tong loba omong euy. Hayu gancang lah urang podaran ieu manusia teh lah. Nya pan urang teh kudu nyusul bangsa teu nu moal awewe teh ya. Nya ka benar sah. Samid sok atuh ayo urang maju deui euy. Hei bangsat, sok sia geura maju deui sia lamun kudu sacara satria sia ulah ngabongohan ti tukang sia. Lain ho sia goblok. Sok sia ari hayang mah dikempesan hulu sia ku aing. Sia serepet atuh harita si Ajo jeung batuna ngalugas bedog. Terus atuh maju nararangtung meh bareng. Sorana pating hariuk bangbaraan pating korowok nyaan atuh ari nempokna kitu nama. Tilu ronda teh gede pisan mawanena estuning teu neudeung tayak pisan kakeueung sabab maranehna kajurung ku rasa tanggung jawab. Nya dor atuh harita. Tarung campuh bebeakan menipa ciuh tetela kamampuhan jang Ajo samid jeung Mang Sahri kawilang lumayan. Ada sabab marena geus mareunang
pangajaran dina bidang bela diri mah nyaeta teu aya deui iliwan ti Kijapar teh. Aduh enggak sore sok ngalatih kamaranehna. Ngalatih para nonoman jeung lalaki-lalaki anu jaragjag beukelilah anu tarung atuh beuki ragot we. Sok sia jeung aing sia si Ajo hayta maju. Awas bang siap jerig cek si Oden sabot karagot atuh ditu jurung-jurung hadadak aya anu 3 urang jalma anu daratang kadinya. Malahan mah harita marehna pipilueun nyerang karonda anu 3 puguh we atuh si Ajo jeung baladna ngarengkong. Maranehna sadar yen musuhna ayeuna mah atuh jadi nambahan jadi genepan. Sakabehna teh rancingeus jeung karsit. Allah, cilaka jo, musuh urang teh kalaka namahan jadi anakan euy. Lawan emang tong mundur heup. Sia, nembok kitu si Ajo atuh jeung baturna terus ngalawan sok sanajan ayeuna mah atuh musuhna jadi nambahan. Nambahan kakuatanana maranehanana atuh jadi teu saimbang. Parandene kitu maranehna tiluan teh teu gali deui terus we atuh ngalawan bebeakan. Ngalawan musuh sabisa-bisa lantaran maranehna boga tekad deuk ngalawan bebeakan. Siapa tuh? Si Oden harita cakakak seuri. Jadi sia teh ayeuna mah digarantung teh jadi sia ku aing deuleu sia. Heeh sia. Da si lain mah bangsat sok licik sia goblok. Sok sia sakedeung lagi sia teh bakal dijajakeun ku aing sia ka akhirna sia goblok. Cek si Oden deui. Anu gelut beuki rakot tapi ayeuna mah atuh katempo si Ajo atuh jeung baturna geus mimiti kadeseh deui. Lantaran awakna atuh geus karasa capek. Ari musuhna masih keneh lalinghas jeung karsit. Samalahan dina hiji kasempetan harita si bedog si Oden molebat arek nigas na tarangna si Ajo. Anu harita teh keur nakisan bedog lawanna. Tapi dina kayaan kitu si Samit oge harita keur pareng ngareret gancang ngagorobok ngabejaan ke si Ajo. Jo, awajo, ya alus ya, hampir aing beunang hulu. Awas ya. Ngadeng si Abi ngagorobok. Harita si Ajo langsung harita kena malik barang breh lenyap atuh hatena ngalenyap. Lantaran bedog si Oden harita seutik deui atuh bakal nigas kana sirahna. Dina kayaan alam kitu kacida pisan samporetna harita si Ajo langsung ngelakuin sirahna menikeun kang ngalalap pisan. Yuk keplos atuh harita bedog milepas. Ari si Ajo anu keur ngalalapkeun sirahna terus atuh harita keneh ngagorentelkeun awakna ngajauhan pakalangan tarung. Astagfirullahaladzim, aduh air Gusti ngagung sirah abdi jadi bencar samun keuna cek si Ajo harita. Sakajapan si Ajo can wakenangtung kalakah ngahuhulong bari jeung ngalungsar dadana katemporeng hapranyug kesang nyorolok maseuhan baju sabot keur kitu kadenge sora Mang Sahli ngagorowok. Alo tolong cek Mang Sahli atuh jang Ajo jadi kawir bingung nya kudu kumaha yang harepan musuhan sakitu kuatna. Dina kayaan anu kacida genting nah ngadadak satengah pakalangan aya anu luncat ka tengah pakalangan teh bari jeung ngajorowok sarat tarik handaruan. Hiup parang diteges-tegeskeun geuningan nu datang teh alian Kijapar anu harita atuh langsung ancur tarung ngalawan musuhna. Samalah atuh keur kitu teh buru-buru atuh anak buahna Kijapar jeung urang lembur daratan kalebah dinya samalah bisa makta jeung pakarang-pakarangna. Ayeuna mah halu, ayeuna mah linggis, pokona mah naon we anu dibawa. Sok jeung aing sia. Goblok, hayang gelut mah jeung aing. Ngandong suka ngabacot sia. Hiop. Cek si Oden harita nantang ka si Japar. Napa kitu atuh Ajo jeung samidnya kitu deui Mang Sahli. Anu tadi geus ampir ripuh atuh teu boga harapan. Kana salamet tadi mah ayeuna mah ngadadak kahudang deui kawanina. Cileng atuh harita si Ajo luncat bari jeung ka tengah pakalangan antukna mah geur we atuh harita
perang campuh di tempat eta kejadian perang campuh anu rohaga. Sora bedog bentung terang-terang, sora pakarang sejenan anu di araradu menikeun kat-kat ganeng pating buricak pating balentrang di parangan ku buricakna kembang seuneu matak deumpeur. Ya lah, Can para pamirsa, ye carita urang tunda heula. Kumaha atuh lajenganana saha anu bakal asore ieu dina pertarungan insyaallah. Ya mangsa bakal datang di baris neruskeun cerita dina bagian anu ka-24. Atuh nuhun loh kumaha dupi perhatosanana jeung kanggeun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.